yakin bakal maslahat dunia akhirat bagja dunia akhirat. Pangurang biasa ngajar kunaon atuh salah sawiosna bakal salamet dunia akhirat nyaeta ku akhlak anu saleh. Akhlak anu saleh. Cek sebagian pangurang ngobrol akhlak anu awak seperti urang ngarusakna amal seperti ngarusakna cuka kana madu. Rasa madu hanya tinggal rasa cuka. Kumaha sakitu kade urang teh bila mana urang ngajalankeun ka awalan buru-buru urang para taubat ka Gusti Allah. Urang hayang salamet dunia akhirat, hayang salamet urang dunia jeung akhirat, hayang asup kana surgana Gusti Allah, tapi bibit-bibit lain bibit surga ka bibit neraka anu ditanamna paur pada kami. Kumaha sakitu yeuh urang teh cinta terhadap Nabi teh laras. Tapi semata-mata urang karena diparentahkeun ku Gusti Allah. Kade karena Allah maca Quran, karena Allah maca sholawat, karena Allah maca zikir karena Allah, maca tasbih karena Allah, maca takbir karena Allah, maca tahmid karena Allah, maca takbir jeung kadituna karena Allah, sagala urang karena parentahan Gusti Allah. Insyaallah urang sadaya bakal disambatkeun ku Gusti. Naon sababna apa ngajarkeun parentahan Gusti Allah. Nuturkeun kana jejak langkahna Rasulullah. Rupina sakitu bae nu kapehatur kapunten kasadayana. Mudah-mudahan upal sudulikeun aya mangpasan paedahna mun nyaeta kasadaya khusus ka abdi anu ngadulikeunna. Mudah-mudahan jadi sababiah wasilah urang sadaya kakempelan lain buku urang kakempelan dunia aya di Gusti. Bahkan mudah-mudahan sedugi para akhirat aya dina rahmat Gusti. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Khutbah sopa wa qadar billahi bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah